Terima kasih.
waktu ninggang mangsana pikeun hirup. Anaki asa nembe kamari hidup dititipkeun ka ieu sakola. Malihan asa kamari pisan hidup medalkeun ikrar jadi siswa di dieu di ieu sakola. Sakola junduk waktu rahayu hingang mangsa waluya hidup ninggalkeun ieu sakola. Anaki 3 tahun lain waktu sakedeung babaruna hilap jeung kasalahan dan sifat manusia owah jeung insir rang kasep gelis sungkem ka bapa ka ibu anu aya di payuneun hideung. Ya Allah Pangeran Abdi Sadaya, mung doa bapak kali ibu hirup kubu di dunia sing warung walatra. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kasih gelis anaki anak papa sang ibu ibu. Najan hidup diminta bapa miwah ibu ngahampura pisan. Kasep gelis anaki jalan kahirupan pikeun hidup natrat panjang kene sok sanajan jalan anu rek disorang karampal. Bisi hidup rek meuli ka nyukri harti, nyukri ilmu anu leuwih luhur. Pikeun dibekelan hidup dina nambah jalan kahirupan anu leuwih lega. Udah cita-cita hidup, udah cita-cita hidup. Sing jadi jamali luhur, sing jadi
jadi teladan bersarerea. Lenny Sofiana
Fatiha. Muhammad Rizki, Muhammad Faisal Azamzani, Niti Zahratun Nisa, Raisa Nurul Abiyah, Sarah Inaratul Azizah, Siti Fadilah, Siti Nur Aisyah, Tegar Eko Fauzi, Tita Rahma, Yosi Siti Sofia, kelas 9B.